sakti. Jadi kalau teh sakti, sakti anjir. Aduh, nuhun Ramadewaji. Nuhun, nuhun. Dupi kaula. Anjir dibarengaran ku kaula, nyata wira usaha. Kepret, goblok sih teh. Cik aing luar loba heureuy, goblok sih teh. Saha atuh Ramadewaji. Sulingnya bambu. Goblok ieu mah yeuh. Saha anjin ngaran patih we pake ku anjin Wiradenta. Wiradenta bener ngaran sia mah urut aing original atuh wira sakti saktina luar biasa. Jadi kaulah tapi kan ngadang urang-urang Kurawa sareng Pandawa bener. Iraha ayeuna ditapal wates nagara belah ditu sae mangga-mangga. Jadi kaulah teh sakti saktina luar biasa. Permios Ramadewaji. Ieu teh kumaha cen dibere ilmu cen naon? Jo ini teh kumaha? Kumaha teh? Ieu teh cen dibere ilmu jo nyalah motor kumaha teh? Jo ini? Jo ini. Cen dibere ilmu? Acan. Kana teh cenah disiksa? Ye, karunya antep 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 antep. Cenah polontong we, antep. Cenah disiksa kurang-kurang kurawa. Cenah dempak, abdi pasian. Ya nya anjeun merek dibere ku kaula. Kasaktian anjin bakas sarua jeung kaula. Baik ku kaula didoakeun anjin. Pikeun ngadang urang-urang Kurawa jeung Pandawa. Sae mangga, mangga permios permios. Si cepot jo ini tis goblok. Can dibekalan can naon? Keun antep cenah polontong nepi ka mana teh sedan. Kahayang teu padang ngadek teh si goblok. Hayang nyaho ngalawan urang-urang Kurawa geraragah kitu. Hayak nyaho aing ini tai. Dipikir-pikir mah hariwang ka si cepot tai. Buat kepala nyiksa teh si edan. Kan baik. Ah, kan baik rido aing. Bunga anak ka aing nu jadi bapa camplak. Sugana nu pangwarahkeun antep aing nyaho. Aye polontong nama bekti karep. Eh, cahaya beureum waktuna paling tungan nih aing sia. Syaismaya kurang ajar syahid jelema nyolok patah pun celik pada bangsa kadiakan netelah yang camus kali musada mua bisa diponaran kau yang maju iya rasakan nyi pembalasan tiai penas dekar sayang tumam para iya raja berem dicamak dening Prabu Anum Wiramanik. Ngabaleduk kayaan anak ngaburisat. Ngajelegur jadi decahaya berem kaki dua kakalir kakulon kawetan. Taya sane sukma akmanaran sasan anu tuwleh wleh. Nganti-nganti nyila yang jamus kayu bosan uya. Ismaya. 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 Lain waktu aing rek neangan jalan salian ti bikin nyokot hak kaula eta layang jamus kalimasada jurik sakti setan kumawasa mulih mulia tipatan manusia ditungguan kuai hari uang kasih cepot ay. Ulah deui mutan kula. Ah, hayang nyaho sugane, hayang habis sapua. Eh, wong astina. Wong astina.
kaula wira sakti-sakti na luar biasa. Anu bahkan numpus rujatkin kejahatan ke biadaban yang waktu saya. Rasakin kuai. Kaula, hei nula kaum lemah. Kaula kaum sakti ye. Rasakan pembalasan di kaula, awas ya. Hanya satria lempang nak itu kalau. Satria mah tuh ini pak tuh ini lima tuh ini empat empat lembang pak cik kita satria. Cerana. Bila teh. Oh ngastina. Rasa kena ya kaulah wira sakti sakti na luar biasa. Rasakan. Modar goblok. Kedan kerja. Memang leres pisan ya urang-urang Astina anu dipimpinnya teguh kasepuhan Resi Bisma kairing panawak Kurawa parantos hempak merbayaksa badhe ngagempuri negara Ajar Padang. Hei panawak Kurawa, wayahna urang ngatur strategi urang ancurkeun ieu negara Ajar Padang. Teu apaleun eta raja kana teritorial ieu negara Astina. Teu gableg pikiran, teu boga etika nya negara di jero negara. Negara Astina harga mati keur aing. Utang pati para pati hutang wirang dibayar wirang. Ancur lebur papan karitulis teu aya langgeun keur kaula pikeun kamardikaan negara Astina. Bima, Duryudana, yang, ya kaulah Duryudana ya, Bima, anda apa yang, tadi angin salaku terus bikin ngancurkan di negara Ajar Padang. Duryudana, ulah letik burih anyen pikeun nanyerkeun kautuhan di negara Astina. Timalan yang kurang awut-awut di negara Ajar Padang ya, tuman kurang ajar teh, kurang ajar tasih kurang ajar teh. Mana yang teh jika nanu bakal datang kan dia tenang, tenang, Bima. Anda apa yang? Berdua mati mati agar mendapat keadilan. Bikin kain ya. Tong kabeh kurang-urang Kurawa ku aing serangan di negara Dempak wae.
Percaya, Bima percaya.